Bae nama ieu di Sindawanginya di ujung Berung, Majalengka. Aya kebon kadu enggak pisan. Leubeut kieu anu saya. Tah, euy. Ieu pendek ieu ge. Udah laju eta mah. Ayageun ieu heuh. Saya nya. Nya atuh. Sabar nu. Urang ieu nu urang ieu mah sih. Heuh tah. Lah, nampaknya. Tuh. Durian mangsa dijipret tuh. Iya, ini tunggu dulu nih, interview. Mantap, nampaknya. Lega beh namanya. Iya, ngungkat ke bau-bau ke dia lagi. Hah? Ujang. Bener ujang mah. Naon gitu? Ngagantung. Heeh. Ayo mana? Sikat aja. Ayo gua di dieu. Cing, gua. Buru nu. Aman teh Sal. Gandeng atuh ulah tarik-tarik teuing. Aman buru. Buru, ku aing tungguan. Buru atuh nu. Si aya jalan teh jalan nu. Si Danu. Aisyah kos nu edan cungur. Sikat. Heuh sikat teh di kieu atuh tah. Oh di A. Tah, heuh, ah bang kumaha sih mah. Sugan teh disikat sama si koneng-keneng paling disikatan kita. Lah, beungeut sia. Nah, balik ya. Ya tuh lah, bakal balik hiji san kagok hiji ewang ala dia. Bisi aya nu boga cungur. Alah. Eueuh kamari ge. Bener. Heeh, 2 minggu sekali. Woi, woi. Ah, Jang kena naon, Jang? Jang. Hah? Eta kena naon? Iya, iya. Amang. Ya, baju amang. Eta kunaon kadu dibawa? Ieu mah mulung, ah. Mulung? Ieu mah sanes. Pulungeun, Jang. Ieu mah icaleun. Oh, nya kitu. Ieu kumaha tuh, Pak? Ya sok peser mana artosna? Mau gitu. Teu nyandak acis, ah. Nyantos ka dieu atuh. Ari ieu mah. Nuhun atuh. Da cek aing sia tadi mah teuing cek aing ge. Sikat pancan beungeut sia tah sikat mah cungur. Apa? Di jalan era. Jadi gagal murah kadu. Hah? Jadi itu si mamang-mamang tadi mau kadu nih. Mau dibawa lain tadi. Wah, rese kalau diparurak dulu. Sama ini. Pak, Pak, yeuh, di paling ditu tuh tadi aya nu ngala deui sia. Wah, bener keur diaralakan ditaekan. Wah, ayo ayo ayo. Asli nage. Aduh, keur ditaekan. Waduh, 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 budak leutik ah. Waduh, waduh, waduh. Budak kelak, budak kelak. Masuk ya, ieu. Duh. Duh. Dan anjing aku nih itu mantap. Anjing, mantap. Beunang oge nya. Ai milik mah kitu teh anu. Tadi geus ulaheun cenah. Beunang deui mah. Enak nyo. Budak nu. Bawa nu. Buru. Dulu si Kina leutik pisan nu. Heeh, leutik ieu. Mantap ieu mah. Bisa tah di dieu teh lanjut mana. Di Majalengka anu teh nya. Heeh. Bawa. Aduh, bagus. Bawa. Bener ieu di Majalengka nu kan deui nya. Kita sikat bawa. Tadi sasakeun lah. Leutik. Sikat bawa. Ah, sia mau sikat itu. Oh, oge horeng oge tadi teh anjing aya nu maling barudak teh. Bodoh jiga nama budak teh. Heeh, jigana. Halah, halah, astagfirullahaladzim. Mana kadu ieu? Pasti kudu tadi budak ieu. Moal jauh ieu budak bobodoh kolot, ampun. Kadu dicokot di dieu. Alas jauh-jauh capek. Aduh. Hah? Mikir dulu, Pak. Assalamualaikum, selamat siang, Pak. Waalaikumsalam. Aduh, kumaha, damang? Alhamdulillah, Pak. Aduh, mohon maaf nih. Ini kebetulan saya lagi ada misi ini pengungkapan curanmor, ya. Jadi semuanya kendaraan yang lewat sini harus diperiksa dulu semuanya. Oh iya, iya. Bentar-bentar, ini ngomong-ngomong, mohon maaf nih. Ini nggak ada spionnya ini motor. Kalarasan bade meser, Pak, ieu teh. Mohon. Kan abi ngadangu cenah kedah komplit ayeuna mah. Oke, mau beli berarti spionnya ya? Iya, iya, iya. Nah, mohon maaf nih. Ini saya mau bisa nggak minta SIM STNK-nya? Bisa diperlihatkan nggak STNK-nya? Karena kami sedang menindaklanjuti pecuranmor ini. Aduh. Kalarasan kantong teh kacandak pan bade meser spion. Nah, ini. Ini harus zamanin dulu ini, nggak ada surat-suratnya. Karena ini saya lagi mengungkap. Abi ngadangu berita seueur curanmor, abi teh bade serius spion abi teh. Spion mau beli. Iya, iya, iya mau beli. Tadi surat-surat kendaraannya ketinggalan di rumah dompetnya. Iya, iya, Pak. It's okay. Nah, ini pakai motor harus pakai helm. Ini helmnya kemana ini helmnya? Kalaresan pisan puguh, Pak. Abi teh kapungkur teh gaduh helm teh da ical disimpen di luar geura. Abi teh bade meser, ayeuna teh meser tilunya. Nya, Pak. Bade meser tilu ayeuna teh muhun helm teh. Spion bade meser, helm bade meser. Si STNK ketinggalan. Aduh, ampun. Bentar. Iya, Pak. Semuanya mau beli, bade meser, bade meser. Iya. Nah, ini motor ini plat nomornya tuh. Ini 2019 ini tahunnya. Ini habis berarti STNK-nya ini. Kebeneran Bapak. Iya teh abi teh sekalian ini teh bade meser pada dikumplitan sadayana ge. Bade perpanjangnya, Pak. Bade perpanjang, mohon diperpanjang. Udah, jangan banyak alasan. Ke pinggirin dulu, silakan. Ke pinggirin dulu, Pak. Ya, ya, Ke pinggirin dulu. Kita periksa dulu. Ya, ya, Pak. Barang, Pak. Jadi gini, Pak, saya ini kan mau menaati aturan. Waduh, kabur lagi. Oh, panginten murang kali pada meser helm jeung eta heula. Antosan nu mengalami pasti ka dieu deui. Enggak, gini soalnya. Ini kan lagi pengungkapan curanmor ini teh. Jadi disinyalir, diduga takutnya ada pengungkapan di sini yang terungkap kasus curanmor mohon, gitu. Mohon, mohon. Sae Pak, sae. Ngan eta mah sanes, sanes menang curanmor pada aya serat-serat di bumi. Iya, tapi kan buktinya nggak ada, nggak bisa menunjukkan bukti legalitasnya. Sakedap pang tunjukkeun antosan we heula Bapak di dieu ku abi dicanak atuh. Nya, oh gitu, mohon. Dicanak heula sakedap, ame percanten si Bapak. Antosan sakedap. Mohon antosan sakedap kan ke ku abi dicanak deui ka dieu. Jangan lama ya. Iya, boleh. Udah 1 jam ini nggak balik-balik yang mau ngambil surat-surat kendaraan bermotor nih. Aduh, aing geus katipu deui wae ieu mah. Aduh, ya Allah, paling sabar saya teh. Padahal ini tugas mulia ini mengungkap pencurian kendaraan bermotor di wilayah ini. Aduh, geus katipu deui wae. Ya pati salong pemanuk di helm tuh. Ah, di mana helm lagi sana, nak? Ih, ya mah bisi. Ah, pada kecilin. Bisi hujan, kumaha tuh bisi polisi. Lah, mau jelas tadinya. Tahan deh. Ya. Aduh, di mana nih ini rumah Pak Maman ya? Dari tadi udah keliling-keliling saya teh. Udah nggak ada orang lagi mau nanyain. Duh, ya Allah, mudah-mudahan ada orang ini mau nanyain di rumah Pak Maman. Ini nih, ada orang nih mau nanya ini. Itu orang kenapa itu? Padahal saya mau nanyain alamat. Aduh. Aduh, Dek, kenapa, Dek? Bisa kayak gini? Aduh, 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 aduh. Sini, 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 Dek. Aduh, bisa kayak gini. Kenapa ini bisa kayak gini? Berdiri, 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 berdiri. Gak apa-apa, Dek, gak apa-apa. Gak apa-apa, Pak. Kenapa bisa kayak gini? Saya kaget, Pak. Aduh. Sal, kunaon maneh, Sal? Kenapa harus kaget? Kunaon? Harus hati-hati. Ditilang, Pak. Aduh, ditilang, ditilang. Makanya harus hati-hati, saya teh barusan mau nanyain alamat. Adek, makanya kalau nggak pingin kaget, harus kecepatan juga disesuaikan. Ini jalan kampung ini, pakai helm makanya kalau pakai motor. Cek bapak ini helm tadi ke. Saya teh mau nanyain alamat rumah Pak Maman di mana? Oh, Pak Maman, Pak. Iya. Itu pengkarin lapang. Oh, gitu. Adek, nggak apa-apa, adek, nggak apa-apa ini. Maman, nanya ke alamat tuh, Pak. Iya, saya nanyain alamat aja. Aduh, gimana ini? Oh, nanya di mana? Ngeri awak. Tuh paling itu, Pak, ke lapang. Udah deh ya, itu aja ya, Pak Dojak ya. Siap, siap. Ya, terima kasih ya. Assalamualaikum. Saya mau ke Pak Maman dulu ya. Iya, iya. Namanya keur kumaha, Pak, Sal? Urang keur nyeak, Pak, sugan teh hilang dia polisi teh. Hilang, hilang. Cek aing di helm geura. Barebet teh ngagibeg ka dieu. Aduh. Heuh, di helm pan maneh sim boga segalana naon jadi teu reuas. Geus geus siap, siap, siap. Siap. Oh, bantuan atuh, siap, siap kumaha ieu bantuan. Bantuan. Ih.